Armoal bisa mungkir lantaran manehna duaan geus ngalaman ku sorangan, kumaha ahengna ibing si panggal muy. Aduh, hatur nuhun Mang Abe. Kuring percaya ka Mang Duaan teu sabab ngalaman sarta nyaksian ku sorangan. Eta nu hartina teu si pangalungi wiboga panarik nu kacidaluhungna pikeun ronggeng mapag baleba. Nuhun pisan Mang. Teu moal kirahian hatena mimiti ngarasa melang. Sok sieun lingkung seni ronggeng manehna nyata kancra medar kasilih kawentar kumapag balebat nu anyar. Oke adek bilih mah cariusan Mang Duaan asa kaleluwihi langkung polos mah aden ku anjen ngiring nyakseni kana pintonan ronggeng mapag balebat. Tapi hapunten ieu mah mung saukur masihan wewengan pokna ukar milu cumarita manehna mere wawangan kakirahian bisi baik caritaan manehna dianggap kaleluwihan. Sajongjonan mah kirahian ngahuleng mikiran caritaan ukar, tapi ana dilenyepan mah caritaan ukar aya benerna manehna kudu nyaksian si panggal muy keur minton. Caritaan caritaan mah buka ka harti ku kuring jeung nyana di kuring ti kudu lalajo heula samangsa si panggal muy minton ngarahan teu panasaran pikeun diri kuringna cicing sugan Mang Duaan apa di wongkon mana deui mapag balebat teh bakal minton. Duaan teu nama kirahian tatanya ngeunaan lemur nu bakal kadatangan ku ronggeng mapag balebat. Upami telpat mah bade minton di lemur Cimonyan wawahan kademangan palima namung ari waktu senama pun mang oge kirang uninga. Temal Sueb ngabejakeun lemur nu bakal nanggap ronggeng mapag balebat. Perkawis waktu senamakeun pun mang nu bakal milari wartos nu cindek ceuk ukar milu mahiran. Mangga den tos kenging kacinekan mah eutang tos pun mangka di deui sun. Polon Sueb mere kasanggupan kakirahian sanggeus rengse ngabarangkongna Sueb jeung Ukar amitan kakirahian kacaturkeun deui kayaan Ambu Esin jeung Mbah Une. Najan tacan lila anakna jadi ronggeng tapi duit nu katarima ku Ambu Esin kawilang gede pangajihna. Tapi ku Ambu Esin teu dipake monyah-monyah tapi ditunda saware ngawayagah bisi bae boga karerepet. Ari beas mah geus tara mikiran lantaran beas dina gentong Ratu Arum tersepun ngobrol jeung lalaki. Daek soal teh ngobrol jeung lalaki ukur Kajang Sugih ka Tutjang Ahmad nuceuk dina pikir Ratu Arum gede jasana keur dirina. Utamana mah geus ngajakan manehna jadi ronggeng nepi ka Ratu Arum bisa nganclong ka tiap kampung layaban kaunga lembur ada tujuanna nyamur jadi mimimi teh nya hayang ulin mah disebut Ratu Jin Teloheor teh tebetah cicing di mangablu jalan-jalan hayang teh leuwihna ti eta Ratu Arum bisa ngadahar kadaharan nungareuna tutacan pernah katingali ku Ratu Arum ti samemehna kangaranan dinu haja geus tangtu sagala diaya-ayakeun utamana mah ngeunaan kadaharan nu loba rupana nu leuwih narik ati pikeun Ratu Arum nyaeta sawaktu nu lalajo raribut ka dituna mah gerelut teuing kumaha Ratu Arum kacida resepna gelo ya. Samangsa loba jalma nu garelut gara-gara ibing manehna teh. Dina hiji poe, sakira wanci haneut moyang Nyi Iting geus unggah ka imah Ambu Esin. Kadinyana bari mawa kurupuk sangrai aya kana lima torosna. Salian ti mawa kurupuk sangrai, Nyi Iting oge mawa sambelna di wadahan kana pendil. Salah sahiji sahwat awewe mah nya.
resep katingali kagelisan nate. Gitu. Bahkan sahabat tersembunyi awe teh lamun orat nak katingali teh aduh kumaha omongali lalak tapi kabung bulengan deh gitu. Sahabat tersembunyi kerupuk ojay mara rodel ilaing ma iting dagan teh teparok sih ma cik ratu arum tak apalun karena kerupuk ojay teing kospilus banyur itu munisi lilin masuk aja kan kospilus banyurnya teparok kumaha sih teh mimi uing mah dagang kerupuk lain dagang muning sih teh nyiting ngerasa kehel ke ratu arum lantaran disebut teparok ilaing mah bregul tapi boro sih teh ah ngajar dagang kerupuk ojay tapi eta geni kerupuk ngajar dong teku kecubukan eta ngaran ojay muntung ngobobodoh kabatur siati iting pamali pokna ratu arum tesirikna molotot kenyi iting hor itu si mimi ngobodoh mah ilahin siati mimi di mana ayah kerupuk bisa ngojai kuku cebekan kawas meri tinggal liat ku ilahin siate mimi walau nyiting lengena nyokot kerupuk sangrai hiji terus bayi muka tutup pendil anu diisi sama ngenclong tehnya eta guang anu make oncom terus dicayan pika ngenclong pun dicililin mah make cikur ya. Kerupuk diasupkan ku nyiting kena jero pendil telila dicokot deui am diwabkeun ku Nyi Iting bangun ngeunahna keranan Ratu Arum nengetan pulang Nyi Iting ngarasa kabitaeun meureunan manehna teh teuhun Kang Dewa leungeun Ratu Arum nyokot kerupuk satoros burulu kerupuk diburulukeun kabeh kana pendil kerupuk dicokotan deui ku leungeun Ratu Arum teu sirikna dikobong Ratu Arum terus bae ngahanca ngadahar kerupuk ojay nepi ka beakna. Panon Nyi Iting nepi ka bunceli. Ari ilahing kunaon Mimi? Duh, uing teh keur dagang sia teh Mimi. Kayak kieu mah uing teh bangkar atuh bangkrut. Kelakuan manehna. Nyi Iting, luwalwe rek mewe. Uing mah mulih sia teh Iting. Ratu Arum teu nolih ka Nyi Iting. Burulu kerupuk diburulukeun deui kana pendil. Ratu Arum ngadekul deui ngadahar kerupuk ojay. Antuk nama lima toros beaku sorangan. Kitu deui sama ngenclong dadas kari wadahna. Nyi Iting ukur calawak ngerasa kaget kulakeul ku kalakuan Ratu Arum. Itu misi Iting sakunaon ilang teh Iting. Ulang ulang kawas kunyuk kawa kebuhulan. Cik Ratu Arum panuna menjerong ke Nyi Iting. Uing teh pohon deh. Satoros teh aya sabar hiji kerupukna. Emal Nyi Iting barinya bakan tarang mah. Dagang teh diitung sabar hiji satoros teh. Rek dijual perhijian dari nama. Ari Nyi Iting dikitukeun ku Ratu Arum. Eleng gitunya. Jing jidu. Jiyong jiduk jiyun pokna Ratu Arum ngitung jumlah kerupuk satorosna Nyi Iting ukur coloh ngadenge kekecapan Ratu Arum ukur ngitung teh jadi satoros teh aya 15 siki sia teh Iting kabehna aya 5 toros ku ilang di dahar hiji sia jadi jumlah kabehna teh jadi saeum cek Ratu Arum ngitung sakabeh jumlah kerupuk saeum sah, sahan, sahan teh nu jinjing jiu jiung jiu jiu. Cai main ah, itu ngajar barudak sekolah guna. Jadi dua di lompat di mana, mana lama dah. Tunggu lah, sahan, itu sahan man. Dasar bodoh sih mau itu. Cek uing tadi saya terus saya 15 ayah 15 siki kabeh mah ayah 5 toros di dahar ku ilang hiji jadi jumlah kabeh hanana teh saeum
Uring ada ketempian mentuan si Ambu. Pokna Ratu Arum terus baik cengka, bari ngalungkeun duit ka Nyi Iting. Ningali Ratu Arum ngejati dinya teh, ngan basa ningali kana duit ka Wilang Gede pangajina. Aduh, hatur nuhun. Ngitung. Ngitung. Kacaturkeun deui kayaan Kusnadi nu diobrot ku Muling deanya. Tatuna geus maju ka cageur, ukur nungguan jajagna. Pon kitu deui sobatna si Aday. Najan can cager pisan tapi lempang nages tejijing kerakan deui. Harita Kusnadi keur diuk ditepas di baturan ku si Aday sobatna. Itu nu ilmu melet ya. Melet mimi. Harita Kusnadi keur diuk ditepas di baturan ku si Aday sobatna. Bunga wing dekus. Eta ningali ilaing geus maju ka cager. Si Aday ngerasa bunga ningali Kusnadi sobatna geus kaciri jajan. Heeh, ieu teh karing lalino naungkul euy. Tapi dua atawa tilu poe deui mah awak teh bakal jajan ka waas bi ari. Eta kumaha ngeunaan Nyi Mimi? Teh mal Kusnadi tumanya ngeunaan Nyi Mimi. Terus teh Dewi. Nya eta euy buki ripukus. Walaun si Aday kawas nuseunggah. Taru? Ribu. Ribu? Ngagering naon ini teh? Kusnadi kacidaru wasenana ngadengik caritaan si Aday teh. Terung kaya der. Gering. Sano gering. Cik si Aday balik keruk. Har, kapan tadi cik si lain si Mimi teh beki ribu? Panon Kusnadi teh sirik nabunceli ka si Aday. Atuh matak regep pun lula uing cecarita teh lain hartina ribu nandangan penyakit Gus. Cek si Aday garo-garo teh ateu. Saing mah ari nyarita teh tara eucreuk dipotong-potong sia mah. Atra Kusnadi amok. Ulah gocong amok atuh ulah amok ngaberung amara. Kudu sabar jeung tawakal. Jadi mata pikun diri pribadi kayak namahan kesakit. Lantaran perkara umur mah dok tayinu apa contoh namang sarja cikini jam 10 pabuburan dahar botram babarengan apana hena aru-ari nah atu ari jam 11 tekebat kabur ditempas Kusnadi inalilahi wa inailahi rojiun ampura mang sarja kuring tesok banyol. Cik Kusnadi bari cari nakdakan. Oke. Nasaan umat. Cik si Aday bari coloh. Kapan si lain bin ngomong mang sarja? Bor si lain teh. Teh bagus nadi bari muncereng. Lain tadinya lompat na Kus. Maksud kuring teh. Cikini jam 10 dahar botram barengan jeung mang sarja. Nah ari jam 11 mang sarja geus dahar deui. Kitu maksud kuring teh. Itu cik si Aday bari ngahehe seuri. Kusnadi kacida amakna. Beungeut na atra beureum nafsu ngagidir asa dilonyeng ku si Aday. Naon hubungana sia teh perkara umur jeung barang hakan? Abali ka Asia. Lamun teu balik cokor si lain sia aing dipengkoran. Panon Kusnadi nepi ka molotot kawas nu hayang rekep ka si Aday. Nya teu naon urang rek balik ngan perkara Nyi Mimi ilaing bakal lapor moal meunang beja. Cik si Aday bari cengkak. Sajongjonan Kusnadi ngahuleng da jeung nyana di lamun lain si ti si Aday Kusnadi bakal nyamos moal meunang beja ngeunaan Nyi Mimi. Sok si lain geus ya ngan montong lobat tinggal wengeng kapan apal dewek teh karek meunang cocoba disuruduk Muning Edan leuwih nanti eta sasa teh teh kan keur gering pikir ngalang layung. Di kojot hati, di kusruk mamaras, rasa ka Nyi Mimi. Nuguli, nuguli, sebuah kacipta dina kongkolak panon.
sarendek seigel nate sirik nangeri diwaan ingat nggak mangsa cekus nabi lu mengis pikawatir si adai ukur nyeringi seri kunaan ilang adon seri cekus nabi panuna menjerong ke si adai oh ilang ingat oi pintar ngeri ke bangsa kawas pangarang kawas yuk orang pis dua pangarang malo babi kanga sabab lo banu kakemang aku tukar ngarang dongeng mah Logodon si adai ngeh ke iseri oke lupa-lupa ayahku cara mandi dan puasaan mandi mandi subuh dan berkati wahayang kapelet wahana pabat laki mabadan hari wali nyuhun buktilas laksana sapaneja niat insun adus subuh nepak cahaya siti patimah ngempur cahaya penyeng rasul bumi prai cahaya penyeng nabi muhammad tepak cahaya nabi ur mandi meh cahayaan sedaya kunilai cahaya mulianing kaula amirut nyawaning badaning si titik-titik si ayu sun matake aci kucaran goyang sun dodok bantirane sun sabatake walai karel tuling ya sepeda brrrr kun perijiban baga perijiban ya Allahumma anggal azizul kabir wa anadu kadalul daifu ladillah lalak wa daylabika Allahumma sahir kolba aduh ya Allah tundukkan kapi hatimu aduh nyiknung kira mana ada nyiknung kama sahal tari hadis Sayyidina Daud alaih salam kama sahal tari wasahir li aduh kama parupanya pengulikan hayang nunukun hati awet nung hadir itu mana dong sep jengki ya para wadri sadaya nung hayang nung pelet nuboga ilmu pelet matahari garis pengulikan suwek naik diri unge nah wain buka ilmu pelet liur hidup ayo wain ganti ubah kusnadi nepi kacolohok ngadenge kekecapan si adai aduh abis kadu oke sudah jangan jangan lagi lomba dulu guna ganti HP maksudnya. Ya ini. Sun amatake aci kucaran goyang, jaran goyang mun sun dodot bantiran sun sabatake gunung gugur sun sabatake sagara saat. Mati sekurung mati sedang edan nurung edan sedang lengurung edan lengurung mati sekurung mati sedang lengurung kurung lengurung sedang edan urung edan sedang gemblung aduh sar liur lengan kusnadi ngaragamang nyabak tarang si adai bisi bae haree ayo uwi ngomong bener dianggap kurhareng gilaing mah hehehe udah jang ujit nyana deh si lain hareng eta lantaran caritaan si lain kecida bedana ngalagin nak kawas pandita kusnadi nyerengih siri kagugu omongan si adai hari perkara oh hari perkara reka carita mah tuh temu ayah disasaha sebab tiap jalma miboga pengawuruh sewang-sewangan penting mah ilaing kudu gegem dina nyiar tarekah kudu pengku dina nyiar ikhtiar
ulah sumurah pasrah sanemeh segala panujatikeun tina kanan. Kaharti-kaharti pisan ku kuring dah. Saterusna kumaha euy? Cik Kusnadi kacida katajina ku caritaan si Aday. Kaya gitu atuh sakabeh makhluk nu aya di alam dunia geus tang tu papasahan apanan. Ukur nanti mangsa nungguan waktuna pikeun ngahiji. Itu deui dina masalah kahirupan. Geus tang tu ku pangeran dimilikan. Utuk tongo walang taga cicir jangkrik kobodogan geus pasti dirizkian kumantana. Cik si Aday. Nyaritana dari anak kerana. Badis hiji kolot mamatahan ka anakna. Eta omongan si lain aya ku tegep. Teu nyangka si lain boga pangaweru nulungkung dah dewek kataji pisan. Wah, ente teh sarjana ekonomi. Cik Kusnadi bari gogodeg. Ngarasa katarik. Katarik hati ku omongan si Aday. Kutung jauh-jauh atuh contohna bae ngiro tatangga uing pansarua di dirika. Nah kumaha kitu euy? Jadinya gini iroh rana atau burung weru nuh temal si Aday itu kirim ke kita malah ini milikan si teh tapi ini iroh na sok katrik buahku si lain sok dipencuk pas susuku dasar panita bulacis ente mah panon Kusnadi punceli ke si Aday. Itu mau pangeran lain kuningah temal si Aday ngagak-gak manggis balawiri minuhan sakuliah panggung hiburan. Dina poe eta pisan di bumi Raden Adeng bakal aya pintonan ronggeng mapag baleba sok sanajan pintonan ronggeng dimimitian dina mangsa peuting nurek lalajo geus mimiti daratan. Raden Adeng selaku pamangku hajat tos nyiapkeun sabubuhan punggawa kademangan kumargi seueur wartosna samangsa pintonan nu narongtong ngadadak buringas. Lain heureuy nu ngaranna urang dunia seni mah. Teu jauh tinip kitu. Tanyakeun Mang Iro. Moal tampil nu dilalajoanan ku jalma loba. Heugeus pasti pamikirna teh pangirut kitu. Meren deet bisar dina dinten eta Raden Adeng numereng se nikahkeun putrana nyaeta Den Lia nungengengkeun Raden Dadi putrana Raden Amas nu jeneng Demang di Cibinggin. Dina mangsa harita anak pangagung geus pasti bakal meunangkeun di anak kegedean. Najan teu meunangkeun putra menak oge saeutikna meunangkeun anak jalma jegud nu loba pakayana. Jadi baheula mah nya jaman feodal. Jaman rampes Neng Kina Neng Rere. Jaman feodal mah anak menak jeung menak deui. Entak saling bebesanan antar Bupati Sumedang jeung Bupati Bandung. Bebesanan antar Bupati Bandung jeung Batulayang bebesanan. Jadi kadang lamun ditelusurinya para duriah dadak menak kaluhur nyara rambung sa Jawa Barat mah itu di Sukapura umpat tadi Cikoy minta cikopi namang. Eta we seban cauna sakalian. Cik gila laki bari nyuplak duduk kuina. Eling kitu nya. Cik minta cik kopi na mah. Eta we seban cauna sakalian. Cik gila laki bari nyuplak duduk kuina. Mangga jang. Temal nu boga warung. Gentak bae nyiapkeun cik kopi bari ngawadahan seban cau. Mangga nyengakeun. Cik tukang warung bari nunda cikopi jeung sepan jauh hareupeun eta jalma. Nuhun mang. Ke itu jam sabaraha cenah mang? Rongeng teh dimimitiana.
pokna si lalaki bari ngorongkong kana sepanjang. Ari ngopi mah wanci ngeluluh taneuh namun katingal ku anjeun bade narontos tos ngaraleut sarumping ke dupi ujang kawit di mana eta kolong tukang warung ngabejakeun ngeunaan waktu pintonan sakalian tumanya ka eta lalaki. Kuring mah tika temangan bingbin cakap tenan jajah panganten pamaget nyata raden dadih kadieu karara salah tidak tepuku laku nyata diwe bari ulin. Emalal si lalaki dadari cenah tukang warung ngegak-gak seuri. Dina wanci tunggang gunung dua kareta kuda arasuk ka pakarangan bumi Raden Adeng nuka beneran araya didinya rarongok hayang apal kanu datang. Hari nu datang tayalian reng-rengan ronggeng mapak balebah di bumi mapak kanu anyar datang juragan danu katingal kaluar tina kareta kudana. Disarengan ku garwana nyaeta enden idah katut ratu arum. Nusajena ge sarua kaluar tina kareta kudana para nayaga jeung ronggeng nusajena ararasuk ka hiji rohangan nu geus disadiakeun ku pribumi. Ari juragan danu sareng garwana enden idah nepangan ka pamangku hajat kairing ku ratu. Rasbae sadayana marunjungan ka bibinya. Teu hilap ngawiwijengkeun oge ka panganten. Juragan danu sareng garwana gukek carali. Kitu deui Ratu Arum diukna caket enden idah. Samangsa Ratu Arum katutup beungeutna, kabeh nu araya di dinya ukur pating polohok neuteup ka Ratu Arum. Raden Adeng sareng garwana Endenoni kalintang kaget na. Tegaduh sangkian anu dilani si panggalmui teh kalintang gelisna. Pondeui panganten istri den dia kalintang katajina ku Ratu Arum. Sok sanaos pakulitan anjina ge sami bersih namun upami dibandingkeun sareng Ratu Aruma atu kacida tebih na. Panganten pameget nyaeta Raden Dadi teu wantu neuteup lami ka Ratu Arum. Kasieunan ka penaku garwana piraku cenah nembe pisan ngadahuk nembe nikah tos aya pacogregan kapan mun nya mah bisa ngabohong. Aku lah teh ngarasa bunga pisan kang danu kahiji anakku lah geus salamet. Ari nu kadua nama tayalian wireh kang danu geus junuk kadieu jeung beng-bengan ronggeng mapak balebah. Anu sasana mah geus jadi sami wirsi teu hiji ronggeng mapak balebah teh. Kasaksen ku kang danu jalma-jalma geus pada datang ti suklak ti situkna panan eta. Berkah kula teh bisa ngahibur ka balarea. Kitu kasauran Raden Adeng ngadugikeun kabingah manahna ka juragan danu. Nuhun Mang Yo akan ge sarua milu bunga rai teu bisa nyubadanan pangangki rai Adeng sakula warga di dieu ngan eta umat bae nu ngajaraga pintonan kudu kekep. Dua kali pintonan teh duh paciuh wae nu lalaju baru ringas teu bisa dikadalikeun. Walau juragan danu sarengan kuku mujeng tina eta wangkong. Juragan danu oge nyungunkeun cing langkung tartib. Ini dikeber-kebernya mau motor teleki. Waler juragan danu isarengan kuku mujeng dina eta wangkong. Juragan danu oge nyuhunkeun cing langkung tartib utami nama nu ngajaragi samangsa pintonan. Margi tos dua kali pintonan nu narongton teu boleh baru ringas jadi ngariweukeun pikeun balarea. Atuh kan tenan bae Kang, ku lagi geus ngadengin ulalajeng nyeun kariweuhan. Tak ku hal eta pisan ku lagi ngadatangkeun sabubuhan punggawa di Kademangan. Pikeun ngawayagah kajadian nu teu dipiharep ku balarea.
mana mah kula selaku pamangku hajat. Tapi dak kula ge bisa ngamaklum lamun ulah lajong ngadadak ribut teh. Sidik ngabukti pan si Nyai sakieu geulis gedemol ngahapanan. Saurat, sauraden ade ngareret ka Ratu Arum. Anu direret ukur imut ngagelengnyeun. Lah balik di geber-geber ieu ya. Gitu pisan deui adeng, tapi mungkin bae di dieu mah cing leuwih tartib. Tapi akang ngarasa reugeut gitu. Ari aya sabubuhan punggawa kademangan mah teu melang teuing. Ah, ari catur mah Kang, mulai tungtung wae teh. Sok ayeuna mah geura dalah heula, sakalian bae parasmanan lantaran kadahar mah da geus ngajalagrag. Kitu kasauran Raden Adeng. Iwarang kapara tetamuna sangkan taruang heula.